وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqnal ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nasrihi wa fi jami'it ta'ati bi rahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sholatan ta'dilu jami'a sholawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaman ya'dilu salamahum. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Maqalah anu kalimat wal maqalatul khamisatu sareng ari maqalah anu kalimat eta an aliyin katampi ti Sayyidina Ali Rodia mugi ngaridoan saha Allahu Gusti Allah anhu ti Sayyidina Ali wa karroma sareng ngamulyakeun Allah wajhahu kana wajahna Sayyidina Ali. Kumaha saur Sayyidina Ali teh inna min naimid dunya sayaktosna tina eta tetep tina sapalihna pirang-pirang kanikmatan dunia yakfika nyukupkeun ka anjeun naon al islamu Islam naonana nikmatan nikmatna naonana nikmatan nikmatna fa inna a'dhamani amillahi mangkasa nyana leuwih agungna pirang-pirang nikmat Allah lil abdi pikeun hiji hamba lil abdi pikeun hiji hamba eta ikhrajuhu ngaluarkeunana Allah lahu ka itu si abdi minal adami tina teu aya ilal wujudi kana aya wa ikhrajuhu jeung ari ngaluarkeunana Allah wa ikhrajuhu jeung ngaluarkeunana Allah min dulumatil kufri tina poekna kakufuran ila nuril islami kana cahaya Islam. Eta poin nu kahiji. Poin anu kaduana wa inna minas sugli jeung sanyanyana eta tetep tina sapalihna kesibukan yakpi ka nyukupkeun ka anjeun naon at-ta'atu kataatan naonana suglan kesibukanana Ta'atullahi ta'ala mangka ari taat ka Gusti Allah ta'ala eta a'dhamul asgoli pangagungna pirang-pirang kesibukan. Nu katilu wa inna minal ibroti jeung sanyanyana eta tetep tina sapalihna ibroh teh nasehat ayil iddoti tegesna nasehat yakpi ka nyukupkeun ka anjeun naon al mautu maut naonana ibrotan nasehatna fa innal mauta mangkasanya nyana maut
eta akbarul mawaidi pangagungna pirang-pirang papatah atanapi nasehat linnasi pikeun jalma-jalma linnasi pikeun jalma-jalma. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Nawawi radhiyallahu an mengutip dauhan Sayyidina Ali nafsiran dina keterangan Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kade Imam Nawawi di dieu nyaeta Imam Nawawi Al-Bantani, salah satu ulama Nusantara anu ilmu na luar biasa, lahir di Tanara Banten, wafatna di Ma'la di Mekah, lahir tahun 1230 Hijriah, wafat tahun 1314 Hijriah di Mekah. Aya deui Imam Nawawi eta mah nisbat kana ngaran lemburna, nami asli nama Imam Yahya bin Syaraf Al-Hijami An-Nawawi anu ngarang kitab Riyadus Sholihin, Arbaun Nawawi, suurdi karyana eta mah urang lahir di Kustot, Mesir, ngaran kotana kota Kustot, Mesir tahun 773 Hijriah, 22 Sya'ban tahun 773 Hijriah, wafat di Kairo. Sarua di Mesir kene. Akhir Dzulhijjah tahun 852. Tadi teh sing hafal. Imam Nawawi nu Al-Bantani mah lahir tahun 1230 Hijriah, wafat tahun 1314 Hijriah. Eta Imam Nawawi Al-Bantani anu at-Tanariyu mansaan, anu orang Tanara, tumbuh besar di Tanara, wafatna di Mekah di Ma'la tahun 1314. Eta salah satu ulama Nusantara anu ilmuna luar biasa, dugika dimakamkeun lagi di Ma'la. Ma'la teh sebagian ke para ulama aya nu nyebutkeun Jannatul Ma'la. Terakhir anu ulama Nusantara anu ngantunkeun di Ma'la nyaeta Sayyidina almarhum al-Maghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair. Wafatna di Ma'la. Didinya seueur para sahabat itu, para aulia, para ulama anu dikuburkeun di Ma'la, termasuk sareng makam Siti Khadijah radhiyallahu anha. Wafatna teh didinya di mana? Di Ma'la. Ma'la teh nami pemakaman anu aya di Mesir. Mekah. Kan wafatna di Mekah. Nah, ari Imam Nawawi anu tadi kade ulah pagentos aya Imam Nawawi anu ulama Nusantara anu urang Banten teh nu hiji deui tadi nami lengkapna Yahya bin Syaraf Al-Hijami An-Nawawi, lahir di Kustot, Mesir tahun 773 Hijriah, 22 Sya'ban, wafat tahun 852 Hijriah. Nah, make disebut Imam Nawawi sabab lemurna nyaeta Nawa. Lembur Nawa Damaskus. Jadi nisbat kana ngaran lemburna. Contoh lamun nisbat kana lembur teh ngaran saha? Faqih Al-Bandungi. Tah Al-Bandungi eta teh nisbat kana ngaran lemburna. Al-Nata Endahi misalnya. Teras tah eta mengutip ieu teh Imam Nawawi gitu. Ngarang karena ieu kitab Nasoihul Ibad teh nyarahan kitabna Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar ge aya Ibnu Hajar Al-Asqalani eta mah ahli hadis. Aya Ibnu Hajar Al-Haitami eta mah ahli fikih. Itu Ibnu Hajar teh. Ibnu Hajar Al-Asqalani ahli hadis anu lahir di mana? Di Mesir eta ge sami Ibnu Hajar. Nyarahan kitab Munabbihat alal Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Teras ieu teh bab anu katilu. Jadi singkah hartos. Nah aya bab sunai, nah aya bab sulasi, rubai, engkena kaditu saterusna. Jadi isi hadisna atawa isi asarna anu 3 poin itu maksudna teh.
Nah seperti anu bieu di logat makalah nu kalima dauhan Sayyidina Ali ayat 3 poin 8 nu kahiji inna min naimid dunya yakfi kal islamu nikmatan. Nu kadua wa inna minas sugli yakfi ka ta'atu suglan. Nu katilu wa inna minal ibroti yakfi kal mautu ibrotan. Tilu esensi nate tilu. Nah ieu berarti asar namina. Sebab didaukeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Biasakan urang ketika mendengar nami sahabat disebatkeun teruskeun ku radhiyallahu an. Lain kalah repe, terus dibejaan di bareto. Radhiyallahu an. Di antara adab-adaban Ahlus Sunnah wal Jamaah ketika mendengar jenengan sahabat kudu dituluykeun make naon? Radhiyallahu an. Bentuk takdiman wa takriman ngagungkeun ngamulyakeun teraskeun ku radhiyallahu anhu. Saur Sayyidina Ali, inna min naimid dunya yakfikal islamu nikmatan. Di antara dari banyaknya nikmat di dunia adalah engkau dilahirkan dalam keadaan ataupun dalam beragama Islam. Mata urang sing era, urang teh muslim, agama Islam, tapi loba ngeluh tidak bersyukur. Padahal ku Allah dijadikeun agama Islam lagi eta teh geus kanikmatan anu luar biasa cik Sayyidina Ali. Loba Islam nu ngeluh. Teu urang kan osok itu ngeluh, merengut, ngeluh, kecewa dan lain sebagainya. Bisa jadi Islamna hanya sebatas identitas. Esensi tina Islam teh pan kumaha? Itu pasrah, taslim. Tong sok ngatur karena urusan pangeran taslim we urang. Taslim teh kumaha? Berserah sepenuhna, percaya ka Allah gitu. Tah, ceuk Sayyidina Ali, anjeun dilahirkeun jadi muslim, anjeun dilahirkan dengan status agamana Islam eta pan nikmat anu luar biasa piraku teu syukur keneh. Nu kumaha jelema nu teu syukur kana kaislamanana? Salat hararese, diliwat teu dikodoan, ngaji hararese. Pan eta identitas-identitas substansi dari Islam teh pan eta ngalaksanakeun naon anu jadi kewajiban. Fa inna aqdama ni'amillahi lil abdi ikhrajuhu lahu minal adam ilal wujud. Piraku urang teu mikir cik atuh mikir. Nah, makana kunaon ngaji teh urang ulah nyiapkeun awak hungkul tapi jeung hate. Supaya kaharti, supaya mikir. Piraku teu karasa ieu nikmat anu luar biasa ku Allah urang dilahirkeun beragama Islam. Eta teh kan kanikmatan anu luar biasa. Cik Sayyidina Ali mah itu inna min naimid dunya yakfikal islamu nikmatan. Cukup ku anjeun dijadikeun Islam oge eta teh merupakan kenikmatan luar biasa tidak ternilai hargana. Tidak ternilai hargana. Naon sababna? Saur Sayyidina Ali, fa inna aqdama ni'amillahi lil abdi ikhrajuhu lahu minal adam ilal wujud. Piraku teu karasa ku maneh dikaluarkeun tina beuteung indung-indung maraneh cenah kitu bahasana jang urang sadayana ye itu minal adami tadina pan eueuh. Adam ku ain hartina eueuh, amun ku alif nabi Adam ieu mah adami gitu kan. Minal adami tadina teh pan urang teh teu aya ilal wujudi tuluy jadi aya. Tadina minal adami ilal wujudi tadina eueuh tuluy jadi aya. Piraku urang teu syukur pan eta teh nikmat. Jeung urang sing inget kanu ngayakeunana pan teu ujug-ujug. Kartos teu? Diayakeunana urang teh tina Adam ilal wujud. Maksud wujud di dieu sanes wujud anu nyipatan Gusti Allah kade. Wujud secara tekstualna jadi aya. Tadina pan eueuh. Tuluy apakah langsung segede kieu ki? Pan tidak, tapi proses. Berubah lah. Da urang kudu bersyukur ku Allah dikaluarkeun teh maksudna dikaluarkeun lahu minal adami tadina urang aya dina beuteung indung urang masing-masing. Kabeh ge dikandung dina beuteung li. Bapak emane boleh dikandung dina beuteung? Heh. Dina beuteung nya. Tuluy ku Allah teh dikaluarkeun. Bahasana ikhrajuhu dikaluarkeun ku Allah. Tadina pan eueuh. Jeung dina beuteung pan teu kadeteksi.
ku ESG oge pan teu sepenuhna jadi katingali ngabelegedegna gitu kan tidak. Tadina teh pan eueuh urang teh minal adami ilal wujudi nepi ka jadi aya. Gitu kan, nepi ka jadi aya. Pan eta nikmat luar biasa. Hei, singkahartos. Ketika indung bapa aranjeun ngalaksanakeun hubungan suami istri, sperma teh eta teh miliaran anu disemburkeun teh. Tah anu asup berarti eta anu pijadieun teh. Dari sekian banyak teh. Hei, urang dilahirkeun ke alam dunia teh sebetulna mah geus jadi pemenang. Pan berebut jeung antara sperma nu lain, nepi ka jadi urang. Kartos teh. Jadi pemenang. Pan eta teh berlomba kabeh piraku anjeun teu syukur ka Gusti Allah nepi ka anjeun jadi aya. Mata ceuk Sayyidina Ali jang kami mah gitu. Ku Allah dilahirkeun agama Islam ge eta geus kanikmatan nu luar biasa. Eta poin nu kahiji. Sabab tadi itu ya ikhrajuhu lahu minal adami ilal wujud wa ikhrajuhu min dulumatil kufri ila nuril Islam. Dikaluarkeun tina gelapna kekufuran ila nuril islami kana cahaya keislaman. Jadi kufur itu diibaratkan kegelapan, Islam itu agama itu diibaratkan penerang. Ketika orang gelap butuh penerangan. Lamun poek pan teu katingali butuh cacaan. Atuh kitu oge urang supaya teu poekeun mayunan hirup jeung kahirupan atuh kudu boga cacaan. Naon cacaan di dinya? Nyata ilmu supaya teu poekeun lengkah. Jelema lamun poekeun ketika mendapat problem atau apapun itu selalu ingin mengambil cara yang pintas. Sebab naon? Poekeun. Charles teh berarti tidak ada cahaya. Tah urang ku Allah dilahirkeun Islam ge eta teh nikmat anu luar biasa. Kapan urang bersyukur ka Allah Gusti nuhun abdi ditakdirkeun Islam, dilahirkeun Islam. Dan dasar hamba yang tidak tahu diri enjoy we. Mata pantes salat ge hese. Sebab tidak mensyukuri ku Allah teh dilahirkeun dalam keadaan Islam. Mata cek Sayyidina Ali di dieu kumaha? Itu a'domu ni'amillah di antara nikmat anu agung kenikmatan dunia di antarana. Nah make bahasana di antarana pansuur nikmat teh. Dari banyaknya bahkan tidak sampai terhitung nikmat Allah tapi di antarana teh urang ditakdirkeun jadi jelema Islam. Atuh ku sabab urang Islam, urang sing nyaho aturan. Aturan dibuat supaya orang teratur dan terarah dina menjalani kehidupan. Orang ulah melanggar norma-norma keislaman. Ku Allah dina Al-Quran, dikuatan ku hadis Nabi, dikuatan ku ijma para ulama, ku kias dan lain sebagainya. Supaya naon? Orang hirup jeung aktivitas supaya tidak melanggar norma-norma keislaman. Kartos orang dilahirkan Islam. Nah, cik tadi eta teh mangrupikeun nikmat anu luar biasa. Bahkan bahasana nikmat nu agung teh kitu. Min dulumatil kufri ila nuril Islam. Nepi ka ku Allah teh itu diberi cahaya keislaman. Islam di dinya teu cukup ku Islam bungkul, da kudu boga ilmu. Maka dawuhan Allah dina Al-Qur'an kumaha? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah ngaluarkeun ka aranjeun tina patuangan indung-indung aranjeun la ta'lamuna syai'a, tidak tahu menau sedikit pun soal apapun. Aya anu orok pas lahir ditanya matematika juga bisa. Eueuh can bisa ngomongna oge. Eta tah urang tong poho proses eta teh pan kusaha. Diaturna teh, diurusna teh kusaha. Mata bahasana Allah teh Rabbil alamin anu ngurus sakabeh alam. Ketika di alam rahim urang sadayana diurus ku Allah. Pikir ku otak, gunakeun hate, sing kapanggih kaagunganna Allah. Beuteung nu tadina eueuhna naonan, tuluy kaasupan sperma jadi ngagedean, tuluy teh jadi aya orokan. Tuluy teh pas lahir geus aya rambutna, geus aya tanganna. Eta
sadayana aya nu nyiptakeun, sadayana aya nu nyieun. Tah jelema ulah sok poho ka nu nyieunna. Lamun urang dina jero beuteung teu diurus ku Allah, moal hirup pas kaluar teh. Bukti bahwa urang di alam ruh oge, di alam rahim oge diurus ku saha? Ku Gusti Allah. Sabaraha meter sih gedena beuteung nu hamil? Pan tidak sampai meteran? Hah? Ya. Kartos teu maksudna. Teras teh di eta ku takdirna Gusti Allah, liang awewe nu sakitu leutikna nepi ka kaluar orok anu gede. Lamun lain ku Allah diatur jeung diurusna, geus moal salamet jeung bakal karapok nu ngalahirkeun ge. Ngan untung we ku Allah teh dibere poho awewe teh. Nyeri ngalahirkeun teh mung deui, tungtungna mah budakna bener. 5 gitu Pak. Nah, dan kita gitu nu ngalahirkeun teh mimitian mah. Mung cenah pokok nyeri heuh da nyeri. Tah, he. Sok maneh ayeuna sareuri da ngarora keneh. Dalam arti kieu ngan tetep diwirseuri hate mah mikir. Ketika nyaksian langsung pamajikan ngajuru, ya Allah ya Karim, perjuanganana teh matak pantes tu doraka kanu jadi indung, boro-boro asup ngangse surgana ge moal. Boro-boro asup ngangse nage moal. Boro-boro naon? Boro-boro boro-boro asup ngangse nage moal. Naon sababna? Gitu. Pantes atuh da perjuanganana ge masyaallah tabarakallah. Teras deui kumaha? Gitu. Ayeuna ketika ayeuna lahir ke alam dunia da kusabab diurusna ku Allah teh ya, tingali tumbuh kembangna anak. Tadina sagede kumaha, tuluy ngagedean dan lain sebagainya. Tuluy nepi ka kumisan janggotan dan eta kusaha diurusna. Tah lolobana urang teh ngaku Islam tapi poho kanu naonna. Apakah tumbuh kembang dengan sendirinya? Kan tidak, tapi eta diatur ku Gusti Allah. Ayang ge geus gedena teh jangkungna sekian, gedena sekian. Eta kusaha kabeh mata Robil Alamin diurus urang ku Gusti Allah terus. Timiti di jero beuteung, tuluy pas kaluar. Urang keur sare diurus ku Gusti Allah karasa teh. Lamun teu diurus, teu dijaga ku Allah nalika urang sare, laleur bisa berapa puluh siki nu asup kana irung. Nah, namun sare irung sok ditutupan. Hah? Tara? Maneh bal ceuli mun sare sok ditutupan tara? Taranya. Eta kusaha dijagana. Tapi jarang jelema anu pas hudang sare teh nuhun Gusti, abdi dugi kagugah kieu salamet dijagi ku Gusti. Urang ulah jadi hamba anu tidak tahu diri. Jelema anu tidak tahu diri ge bakal loba nu ngewa. Komo ieu jadi hamba Allah tidak tahu diri dalam arti poho kanu mere nikmatna. Matak nu bager mah nya Gusti Allah, al-mu'ti bila soal, mere tanpa dipinta. Cung di dieu anu sok sare, anu memeh sare ngadua Gusti, nalika abdi bobo liang irung abdi ulah kaasupan reungit, ulah kaasupan laleur kitu teu. Tapi diberi ku Allah, urang mapan tidak menyadari enjoy we hirup teh. Poho ka Allah nama. Apakah orang osok meminta seperti gitu sebelum tidur? Tidak. Gusti cepil abdi ulah kaasupan kutu, ulah kaasupan naon we? Kedapan molongo. Terus deh ayeuna kieu bacaanana, apakah aya bacaan? Pan teu. Tah, eta teh pan urang teh diurus ku Gusti Allah. Matak jelema anu tara loba ka eling ka Gusti Allah masing doraka ge enjoy we nyaman. Teu eraeun eta teh ngaranna, tidak tahu tidak tahu diri. Nikmat di Allah terus-terusan itu. Ari kanu mere nikmatna poho. Tidak tahu diri. Jelema nu tidak tahu diri pan teu pikareseupeun. Tah urang ge kitu, sing pikareseupeun Allah hirup teh supaya segala rupa babari. Urang resep ka jelema. Sagala kebutuhanna, sagala kahayangna berani untuk menanggung. Sebab pikareseupeun. Tapi mun dikaseubeuleuh. Nah, dalam arti kumaha itu diantarana urang kembali di kan tadi urang dilahirkeun jadi agama Islam teh kudu sing mikir, Islam teh kudu kuat, Islam teh kudu berpikir, gunakeun otak teh, hate teh, perasaan teh. Otak, hate, perasaan teh kudu sinkron. Kudu terus dipacu, kudu terus digali gitu.
Sebab urang teh dilahirkeun agama teh nu agung. Inna dina indallahil Islam. Agama mungguh Allah nyata itu Islam. Urang dilahirkeun Islam teh eta paling kanikmatan luar biasa. Ari urang geus di naon? Geus ditangtukeun jadi Islam tapi norma-norma Islam dilanggar, norma-norma Islam dilabrak, norma-norma Islam teu diperhatikeun. Tah berarti sarua jeung tidak bersyukur karena kaislaman atuh sing isin. Sing ngemut gitu, sing ngemut. Nu kadua saur Sayyidina Ali wa inna minas sugli yapi qata'atus sugulan. Kesibukan anu sae mungguh Allah nyaeta kesibukan anu mana diniatan kesibukanana semata-mata menghamba ka Gusti Allah. Ta'atullahi ta'ala aqdamul asgori. Taat ka Gusti Allah mangrupikeun naon kesibukan anu pang alus-alusna. Punten. Apakah kesibukan duniawi jadi mengingat ka Gusti Allah? Bisa jadi, cuman sedikit. Nu ngaran urang sibuk pasti fokus kana eta urusan. Sabab dina hate jelema moal aya dua fokus. Mun keur mikiran dunia, berarti moal fokus kana akhirat. Mun keur migawe dunia, berarti moal fokus kana akhirat. Tapi anu hebat mah, anu ku Allah diberi rizki keistimewaan, sekalipun proyekna dunia tapi nilainya akhirat sebab dipakai diniatan taat ka Gusti Allah. Mana naon kesibukan jeung dipan galibna jelema nanyakeun kesibukan teh pan pagawean intina mah. Mana gawe kana naon pan kitu unggal panggih teh lolobana. Sabaraha gajihna dan lain sebagainya. Kan gitu. Sibuk dan lain sebagainya. Numpang alus-alusna kesibukan mah nyaeta katungkul ku taat ka Gusti Allah. Taat ka Gusti Allah asal ulah diniatan hayang meunang duniawi sagala rupa kabutuh bakal dicumponan. Ari kasab atawa gawe hukumna wajib teu? Wajib teu? Teu wajib. Dan wajiban neangan rezeki anu halal. Lamun kasab wajib atupan loba jelema ge anu teu karasab. Ngawuruk santri burang peuting di katungkul ku kataatan pan teu baroga gawe. Sabab naon? Katungkul ku kataatan asal tujuanana kade lain hayang loba nu mere dan lain sebagainya lain. Da eta mah lamun niatna kitu berarti tujuanana kana duniawi. Da ku sabab katungkul ku taat ka Gusti Allah nepi ka rezekina ge pan geus disiapkeun ku Gusti Allah. Nepi ka sebagian jelema makan kadang berpikir si eta loba duitna padahal gawe henteu teu boga gaji, teu boga tunjangan dan lain sebagainya, geuning hirup udah diurusna ku Gusti Allah. Coba lamun ku jelema bakal paciweu. Lamun bahasa guru-guru mah laksanakeun tugas ti Allah sing karna Allah kabutuh maneh bakal dicumponan ku Gusti Allah. Orang banyak yang punya penghasilan, punya tunjangan, tapi kunaon tara ngarasa cukup. Kunaon teu ngarasa cukup. Tah jadi urang menta ka Allah dina hate teh Gusti cukupkeun. Menta rezeki nu halal jeung menta kecukupan hati. Eta nu paling utamana. Sanajan loba duit, loba kendaraan ku sabab teu ngarasa cukup dina hate, tapi kawani nyokot hak batur, Pan. Kartos teh maksudna. Sabab dina hatina tidak merasa cukup. Tah jadi dina diri setiap orang anu luar biasa mah nyata merasa cukup. Komo hebat, duit loba, kendaraan loba, ngan hatena merasa cukup. Jadi tidak banyak gaya. Padahal untuk bergaya pun cocok dan duit aya loba. Tapi nu teu gablek duit, loba gaya ripuh. Sabab dong mengikuti gaya hidup. Hidup mah tong loba gaya. Lobakeun mah naon? Duit cenah gitu. Pan teu jadi ukuran, ukuran. Jadi duit mah hanya sekedar kebutuhan. Butuh urang kana duit, bohong lamun nyebutkeun teu butuh duit. Ngan teangan kamanfaatan tina eta duit. Maneh boga duit dikamanakeun ditasorokkeun. Boga duit kukumpul dan lain sebagainya, tapi untuk melajur hawa nafsu, nyumponan kahayang, nepi ka poho sodako, nepi ka poho eta mah ripuh nu kitu mah. Karena teu jelema anu apal kana manfaatna duit moal salah nyalurkeun. Da pada asa boga duit teh apa? Sagala nepi ka hayang buri. Nepi ka poho sodako, poho ka kolot dan lain sebagainya.
Semakin Anda sering memberi terhadap ibu, khususnya nya terhadap orang tua, lamun nu aya nya, lamun nu aya. Aya nu aya mah da geus teu kudu lamun aya duit na maksudna. Ari eueuh mah da teu kudu diomongkeun nu eueuh mah. Nu aya duit aya komo bari loba kade poho mereka kolot. Beh dituna meureun da inget meureun urang teh ka guru dan lain sebagainya. Gua kolot. Itu tah, semakin leungeun indung anjeun sering muka seperti kieu, nampak pamere. Kade eta lain sodaqoh tapi hadiah nu ngaran ka kolot mah. Ka kolot ka guru lain sodaqoh, hadiah. Mah ieu mah abdi geus gajihan rek sodaqoh ka mamah. Cologog eta mah. Tapi naon hadiah. Punten he. Anjeun kudu geus make rasa di ayeuna keneh supaya teu kabawa kolot. Padah ngarasa boga gawe, tuluy geus ngarasa boga gaji, nepi ka wani ngalawan kanu jadi kolot, padah sok merek kanu jadi kolot padahal merek mah teu sapira. Teu sapira mere nama paling gocap, paling cepet ka kolot teh gitu umpamana. Tapi nepi ka jadi wani goreng kanu jadi kolot. Leuheung lamun merena gede mah. Atuh komo lamun can bisa mata kadehe. Urang dina menta hampura ka kolot hiji mah pa hampura abdi can bisa nyenangkeun, hampura abdi ngariweuhkeun wae, hampura abdi can bisa mere. 3 poin penting mah. Mun anjeun sok ngucapkeun kitu, da cenah ngucapkeun mah era da urang teu biasa kitu ka kolot. Pikirkeun gengsi gitu. Pikirkeun we atuh cing boga rasa Gusti hapunten abdi ngariweuhkeun wae kolot. Terus taon deui nyusahkeun wae kolot can bisa mere kanu jadi kolot. Eta poin nu ieu ulah kaliwat supaya naon? Supaya terbuka pintu rezeki urang, baik rezeki dohir ataupun rezeki batin. Tah ku sabab katungkul ku taat ka Gusti Allah, ieu anu disebut rezeki mau'ud. Naon rezeki mau'ud teh? Rezeki anu dijanjikeun ku Gusti Allah. Asal niatna bener karena Allah tidak mengharapkan upah, tidak mengharapkan imbalan, ngajarkeun ilmu, ibadah dan lain sebagainya, engke kabutuhan ku Allah didatangkeun min haitsu la yahtasib, dina arah anu tidak terkira-kira. Ngan ulah bab jadi tujuan gitu. Urang mah rek ngajar supaya loba anu tah, eta mah beda deui tujuanna. Ieu mah ikhlas. Aya nu mere tarima, eueuh nu mere tong nanaon. Nu ulah teh mengharapkan pemberian. Nana berharap dilamar, tungtungna mah henteu pan kecewa. Nah, maka jadi kecewa bongan berharap. Nu ngaran berharap ka makhluk esensina pasti kecewa. Ketika aya nu ngajanjikeun sesuatu ka urang geus we cukup didengarkan, tong atoh teuing. Tong atoh teu teuing. Engke insyaallah ku urang ke dibere atau rek dibangun bang anu ke urang mun boga gaji rek anu geus we tong atoh teuing. Naon sababna? Jelema mah berubah. Da ngomong kitu teh keur teu gablek, tos gablek mah benten. Maka kade urang ulah sok berharap teuing ka manusia. Sabab naon? Endingna pasti kecewa, nu ngaran berharap ka manusia mata geus we pasrah. Cuk pakih teh engke abdi mun damel contona abdi tos jalu gaji dan lain sebagainya, engke kepribadian adik dicumpuran ku abdi. Dengekeun we hukum tong diasupkeun kana sabab tadi teh da keadaan manusia mah berubah. Mungkin aya keperluan lain dan lain sebagainya. Kenapa tidak tersalurkan? Nah, maka dalam arti ulah banyak berharap teh ulah tomat teh ya, ari tomat teh mana ngarep dibere. Tomat. Aya nu mere tarima, mun eueuh nu mere ulah ngewa. Tomat teh ngarep dibere. Nu toma mah kieu lah mun diumpamakeun mah kieu we tah bieur tah. Jadi ngarepkeun wae aya nu ngasupan kana ieu teh kitu maksudna teh. Kapal pikiran mah. Eta to. Ngarep wae gitu. Duit boga, jang jajan aya umpamana. Da ngadaguan di traktir we padahal boga gitu.
Rokok aya tapi ngadaguan dinu batur we gitu. Tah eta tok ngarep-ngarep dibere. Rek ulin ka si Hamdan misalkan. Da si Hamdan masuk nyubuhan anu mere anu. Tuluy teh teu dibere pan bakal kecewa. Kurang jadi kecewa, bongan berharap. Kartos teh. Tah jadi nu penting mah ulah berharap. Tapi disebutna teh PHP. PHP teh naon singkatanna? Anu salah seolah-olah dangekeun. PHP teh pemberi harapan palsu. Seolah-olah anu salah teh lalaki. Padahal awena ge salah. Naon salah? Ngarep-ngarep pan kata kitu ge. Maka dengekeun benjol. Beung urang ngora keneh benjol. Beung Hamdan ayeuna ngora keneh. Jangan banyak memberi harapan terhadap orang lain. Teu sabira. Ya, lalaki hebat mah tara loba. Engke urang mundus anu tara loba kitu tara. Engke we mundus anu nah kakarak ngomong katos teh. Katos teh. Kayaknya urang gawe engke gaji sebulan anu ke kumpul geus ieu yang klinik nu hebat mah engke nyaho-nyaho dina waktuna siap teu. Eta nu hebat mah geus siap can. halo Harus kitu ding. Misalkan KBB teh oding geus siap can ieu, urang geus aya anu halus. Padahal tadina tidak banyak memberi harapan. Tapi nu banyak memberi harapan biasanya tara tulus. Dalam arti, kumaha maksudna sarua jeung sok tahu kana urusan Gusti Allah. Seolah-olah jika nu pasti terjadi gitu. Betul kan sok tahu, ikut campur kana urusan Allah. Mata ku Allah dikecewakeun hatina supaya tidak berharap ka manusia. Tapi pengharapan urang maka saha? Ieu maka kadeh lalaki ulah sok manis ari ka istri teh mending keneh pait. Dalam arti kumaha pait teh? Gitu. Ieu sebutkeun sagala rupa teh apa adanya. Sebutkeun teh sagala rupa teh kekurangan urang. Lamun sagala perkara lamun diawali ke kebohongan kadituna geus moal bener. Oding wah geus gaya kameja, calana, motor. Padahal menangin jeung umpamana. Ulin we ka kolot awewe umpamana, ulin ka kolot. Teu jujur, kumaha teu jujurna? Ngabejakeun mah ieu nu abdi dan lain sebagainya, padahal lain. Lamun di awal geus seperti kitu, engke kadituna bakal ditutupi ke kebohongan yang lain. Satu kali berbohong bakal narik karena kebohongan yang lain. Dalam hal kebaikan, dalam hal keburukan, pasti bakal menarik kepada hal selanjutnya. Sakali ngabohong ngarasa aman, duh jongjon, engke ngabohong deui. Sakali ngalakukeun taat, tuluy engke hayang deui terus. Rekana alus, rekana goreng, bakal jadi candu kadituna teh. Awalnya coba-coba, tuluy resep, tuluy nyandu. Ieu analogina ieu, singkat hartos. Degekeun. Analogi sederhanana karena rokok nepi ka nyandu. Tadina pan susulumputan heula. Tuluy ngarokona tadina teh kikituan hungkul, tuluy jadi bisa nilep dan lain sebagainya. Ieu singkat hartos ya. Degekeun. Perumpamaan nepi ka jadi lihai. Nu ibadah nu kacanduan ku taat oge mimitina teh kitu, coba-coba heula. Tuluy karasa ngeunahna, tuluy we jadi nyandu. Osok tara maneh menta Gusti, abdi hayang nyandu kana ibadah. Da jarang menta kitu mah. Nyandu kana maca Al-Qur'an. Pecandu teh pan susah untuk dipisahkan seorang pecandu. Da kusabab teu nyandu kana Qur'anna, engke we sabulan sakali, 3 bulan sakali, komo satahun sakali maca Qur'an teh. Naon sababna? Teu nyandu atuh da. Jadi teu aya kabita gitu ku hal-hal anu kataatan mah, teu aya kabita. Duit misalkan masing-masing barokah, masing-masing loba. Tapi teu kabita kudu sodaqah. Padahal sama-sama ada potensi.
Jadi teu amis gitu ningali batur, batur mah anu. Jadi hayang nurutan dan lain sebagainya. Nah, maka cik Sayyidina Ali poin nu kadua, wa inna minas sugli yakfi qata'atu suglan. Di antara kesibukan anu alus teh nyaeta nu mana kesibukan eta diniatan semata-mata taat ka Gusti Allah. Anjeun boga kasab, anjeun boga penghasilan, niatan taat ka Allah. Naon sababna? Paneangan rezeki nu halal teh hukumna wajib. Berarti urang teh niat ngalaksanakeun parentahan Gusti Allah. Kartos teh. Tah jadi nu hebat mah gitu. Aktivitas duniawi bernilai ukhrawi. Ku sabab naon? Alus niatna. Moal bisa niat alus lamun eueuh ilmuna. Kartos. Jadi upayakan setiap aktivitas urang teh sing bernilai ketaatan ka Gusti Allah. Meminta-minta suatu hal anu katakanlah kurang baik. Kurang merek usaha sanajan leuletikan nu penting usaha nu sorangan pan hade. Niatna ngalaksanakeun parentahan Allah. Cek Allah kudu neangan rezeki anu halal. Rezeki nu halal jalanna kan beda-beda. Aya nu dagang, aya nu bekerja, aya nu bisnisnya, rupa-rupa kan? Tah urang sing hade niatna. Hade niat ku sabab tadi teh buah tina ilmuna. Urang moal bisa niat karena Allah mun teu apal ka Allahna nu disebut makrifat teh. Kunaon dina aktivitas urang loba lalai, loba poho, nepi ka parentahan ge terbengkalai disebab tidak mengenal. Lamun geus mengenal mah mengetahui. Mengenal tahapanana kan mengenal heula. Contoh, urang misalkan can wawuh jeung seseorang. Ku sabab can kenal, pan anggapan teh goreng. Nah, situ mah jiga judesnya. Jiga tara seuri sia teh nya. Tapi ketika geus panca kaki ngobrol kenalan, ternyata sangkaan urang teh salah. Makana kudu mengenal. Kenali gitu ku urang teh saha we eta mah gitu. Maka kana ketika geus kenal engkena urang teh nyaho, ternyata si eta teh urang mah kieu. Ai sangkaan urang mah misalkan. Sebab tahapan pertamana mengenal. Engke geus mengenal bakal mengetahui. Tah, urang mengetahui teh nyaeta gitu bahasa Arabna makrifat teh. Da urang teh apal ka Allah na matak sagala rupa teh tara diniatan karena Allah. Kumaha tuh maksudna karena Allah teh lamun urang sok gawe karena Allah nu miwarangna, karena Allah nu ngeuresakeunana, karena Allah nu nguruhanana, karena Allah nu ngabisakeunana oge. Hartos teh maksudna. Ta eta gitu. Anu katilu, poin nu katilu nu terakhir, saur Sayyidina Ali kumaha? Wa inna minal ibrati yakfikal mautu ibrotan. Di antara dari banyaknya nasihat pepatah pepeling pikeun urang sadayana pepeling anu paling top nyaeta cek Sayyidina Ali kumaha yakfikal mautu ibrotan. Kematian itu teh adalah suatu gambaran, suatu nasihat yang urang teh kumaha nasihatna itu nya urang teh bakal seperti kitu. Maka saur malaikat Jibril gitu pan ka Kanjeng Rasul piwarang didugikeun kumaha isma sita fa innaka mayyitun. Maneh hirup kumaha marane asal sing inget fa innaka mayyitun maneh teh bakal maut. Sok we rek ngalakukeun naon oge kan sing inget bakal maut sakitu. Lamun nu akil berakal bakal inget. Bakal inget. Bahkan lamun teh mah dina Mukhtarul Ahadits pamit lepat. Ketika ketika mayit anu digotong ku nu ngagarotong, lamun teh mah ku Allah bakal pibagjaeun tempatna, bahasana eta teh ngomong qaddimuni gancangkeun ieu. Sabab naon? Abdi rek panggih jeung kabungahan. Saha nu ngadenge kana sora janajah? Nyaeta sasatoan. Kunaon jelema teu ngadenge? Lamun jelema ngadenge la soiko pasti pingsan. Ayeuna cungar cengir teh. Mun ngadenge mah ku Allah, hayam ngadengeun, kucing ngadengeun. Ketika aya janajah dipanggul teh. Ku sabab jelema amat teu ngadenge, sesurian we kitu teu mikir. Da sebab naon? Boga otak teu boga hate. Boga otak teu boga hate. Dalam arti kumaha? Eta jenajah teh ketika urang mengikuti ngalaksanakeun kewajiban hirup kanu maot ti mimiti ngadusan
tuluy mengkain kapani, tuluy mensolatkan, tuluy ngurebkeun gitu. Pan eta teh kabeh ge pitutur nasehat gegedena mah jang urang nu hirup keneh. Udah pada ngerasa ngora jiga nate lila keneh gitu rek ka maot teh. Pan eueuh syaratna maot mah. Eueuh syaratna. Tah kusabab maot eueuh syaratna jeung urang teu apal waktuna atuh ulah loba teuing cecengiran. Di alam dunia jelema loba nu cecengiran, engke di akhirat mah lobana nu marewek. Di dunia mah cecengiran, maksiat cecengiran, doraka cecengiran, cungah cengos cecengiran, atau dan lain sebagainya, ngalajur nafsu, mau gue hirup teh, norma agama dilarang, tapi engke di akhirat mah marewek lolobana teh. Mun urang mikir, mending mewek ayeuna, mending mewek engke. Dan jelema gebleg mah ayeuna mung mewek, engke mung mewek. Dalam arti kumaha mewek ayeuna teh maksudna kumaha? Teu sok renungi, pikirkan, rasakan setiap tindakan lu pun dilaksanakan ku urang. Dan kita tidak akan pernah ditanya sesuatu hal yang orang lain kerjakan. Tidak, anu ku urang sorangan dikerjakan. Anu bakal jadi pertanyaan urang mah. Kantos teu? Eta anu bakal dikerjakan ku urang mah. Anu bakal ditanya mah eta pekerjaan urang. Jazaa'am bima kanu yaksibun. Balasan mah untuk orang yang mengerjakan. Urang mengerjakan tidak. Tah, jadi naon anu ku urang dikerjakan eta anu ke bakal jadi pertanyaan urang. Wah, jabang ke mah urang mau bisa mengelak. Di dunia mah bisa mengelak. Terus di mana? Terus di anu padahal di anu. Engke aja CCTV na di akhirat. Nah, kaditu kadieu ngalakukeun anu katingali jelas. Bahkan mau bisa naon? Mau bisa berbohong gitu eta mah. Tah, Imam Nawawi Al-Bantani gitu nyarahan kitab Ibnu Hajar Al-Asqalani di antara nama tak bahasa nage munabbihatun lil isti'dadi liyaumil ma'adi, peringatan, pemberitahuan, nasihat terhadap hamba-hamba Allah liyaumil ma'adi, untuk bekal menghadapi hari kematian. Liyaumil ma'adi supaya orang boga bekal. Nah, ya berarti konteksnya nyata ilmu naon? Ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf teh penting. Maka Imam Abi Bakar Sato dina kitabna Kifayatul Azkiya wa Minhajul Asfiya dina wasiat kaopat kami telepat wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbis kula. Wa ta'allaman jeung kudu ngaji nyaan anjeun ilman kana ilmu anu mana ilmu eta teh yusahhihu ta'atan ngesahkeun kana taat anjeun. Berarti taat teh kudu sah. Berarti pelajari ilmu fikihna. Kudu makjur, pelajari kudu makbul, pelajari ilmu tasawufna, kudu makjur, pelajari ilmu tauhidna. Naon sababna? Hiji pelajari ilmu sah, nyata ilmu fikih teh anu kadua. Mana? Wa aqidatan, ilmu akidah, tauhid. Wa muzakkiyal qalbis kula, pelajari ilmu anu mata ngabersihkeun kana hate urang supaya urang apal kana rereget atawa kokotor nu aya dina diri urang. Lamun jiwa urang kotor, hate urang kotor, engke energina kotor nu kaluar teh. Hese dipake ibadah teh hese, berat. Ningali batur nu ahli ibadah teu kabita. Gitu. Naon sababna? Energina. Contoh mah kieu lah. Tah, ieu naon? Gelas aya cairan. Ieu tadina tina teko kan. Lamun dina jero teko na kiruh, kadieuna herang kiruh. Kiruh. Lamun dina jero teko na herang, dikadiekeun herang moal. Lamun jero na kiruh, jero na kotor, jero na poek, ucapanna bakal poek, tingkah lakuna bakal poek, pekerjaanna bakal poek. Da kumaha? Jero na. Lamun dina jero teko cai susu, nu kaluar cai susu. Lamun dina jero teko panta, nu kaluar panta. Kitu oge dina laku seseorang. Naon nu aya di jero eta nu bakal dikaluarkeun ku maneh. Baik ucapan, baik tingkah, baik perbuatan. Nah, jadi penting orang teh mempelajari. Maka gitu, ku ngaji mapan orang, duh, rumah sak gitu urang teh goreng. Tuku para ulama teh diwartosan urang. Jadi bukan untuk merasa lebih baik daripada yang lain, supaya singka rasa kokotor nu aya dina hate urang singka panggih nepi ka singka rasa. Naon sababna? Ilmu Allah suci,
moal entrep dina hate anu kotor. Asup namangan keluar deui. Kahati namangan babari poho deui. Matak mun keur ngaji mah pan. Keur ngaji mah nyangke mah lakuna. Jadi kieu ibaratna. Anu bersih moal diasupkeun ka anu kotor kahartos teu? Contoh, maka gambaran manah urang, hati urang ibarat rumah. Barang yang kotor, barang yang tidak perlu dimasukkan jangan dimasukkan ke dalam rumah. Kayak mencemari. Kitu oge urang, omongan nu goreng, tindakan nu goreng, laku nu goreng ulah sok diasupkeun kana hate. Pagawean batur nu goreng ulah diasupkeun kana bisi ngotoran kana hate urang. Katos teu? Da cek tadi gitu. Nu kotor moal diasupkeun ka nu bersih. Nu bersih moal entrep di nu kotor. Ilmu Allah teh bersih, ilmu Allah teh suci. Lamun hate urangna kotor beh dituna poe komo nepi ka maot moal entrep. Nu mana ilmu teh sifatna evolutif. Kumaha evolutif teh? Kuduna semakin berilmu, semakin bener ucapanana, semakin bener lakuna. Atuh pancena moal aya jalmi anu bener sagala rupana leres dalam arti berupaya. Minimal ketika teu bener ngarasa urang teh teu bener eta nu hebatna. Keur mah teu bener ngaku bener cilaka. Terus teh sabab aya rasa teh jadi merasa oh urang teh can bener. Oh urang teh teu bener. Ngan karek diajar hayang bener. Urang teh karek hayang diajar bener, can bener. Terus teh aya maca Fatihah aya dina Shiratal Mustaqim. Aya kabeh hamba maca eta. Dalam arti kumaha kabeh ge masih memohon petunjuk, memohon hidayah ka Allah. Iqbal pada jadi ajengan. Diliwat ihdina Shiratal Mustaqim da geus asa di jalan yang benar kan tidak. Tapi kabeh ge intina nyuhunkeun pitutuh abdi sadayana ka Gusti Allah as-Shiratal Mustaqim kana ajaran anu bener, kana agama anu bener dan lain sebagainya. Matak maca eta ge urang teh can. Kartos. Eta bener-bener di maksudna kumaha kudu sing bener-bener karasa anu kawasa ngan Allah hungkul, kudu bener-bener karasa anu mampu ngan Allah hungkul, kudu bener-bener karasa anu bisa ngan Allah hungkul. Urang mah hanya sebatas madhar. Kartos. Tah, cek Imam Sayyidina Ali radhiyallahu an, fa innal mauta akbarul mawa'idi linnas. Sayaktosna maut teh peringatan anu luar biasa jang manusia teh. Urang bakal maut? Pasti. Kur hiji-hijina perkara nu pasti mah. Urang gawe pasti beunghar teu pasti loh kalau teu gawe teu beunghar-beunghar. Urang rek dahar pasti wareg. Aya nu dahar teu wareg-wareg. Teu pasti segala rupa ge. Eta mah hanya mungkin. Nu ngaran makhluk mah mungkin tidak ada yang pasti. Tah nu pasti mah hiji pasti maot. Pasti teu kawin Iqbal? Teu pasti tapi mungkin kawin mungkin tapi maot mah pasti. Katos teu. Apakah anu menikah pasti boga anak? Pan tidak. Ada yang sudah puluhan tahun sampai sekarang tidak punya. Jadi ulah sok mastikeun kana urusan Gusti. Semuanya mungkin. Tah urang ge kitu teu pasti urang bener. Mungkin bener, mungkin salah. Katos teu. Da urang mah makhluk mungkin. Ku usaha mungkin jadi beunghar. Mungkin tong pasti geura. Mantap jelema mah sok tidak tahu diri mun naon teh pasti. Urang rek nembak si anu pasti ditarima. Ku sabab kepedean pan ditolak nyeri. Da sabab naon? Memastikan kepastian anu milik Allah hungkul. Kartos teh. Tapi ieu perkara anu hiji nyaeta nu pasti teh naon? Mati. Kematian pasti. Urang bakal maot? Pasti. Siap. Siap? Alus, udah siap mah. Udah kudu siap. Matak bahasana kumaha? La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak bisa, Gusti abdi mah hayang dilakeun teu bisa. Ayeuna mah rios urang teh lupa masalah dan lain sebagainya hayang mau teu bisa. Kecuali geus tepi kana ajalna. Katos teu? La yastakhiruna sa'atan wa la
dimun, tidak bisa diakhirkan, tidak bisa didulukan, tidak, kecuali sesuai semuanya dengan naon ketentuan di Gusti Allah. Tapi kematian bisa cepat jika pikiran rusak. Kumaha maksudnya pikiran rusak? Loba ngatur, sok tahu karena urusan di Gusti Allah melebihi Tuhan mun naon teh. Karena jadi pikiran mata kan kelola pikiran urang ulah stres teuing karunya otak teh memikirkan sesuatu nepi ka ngahulem teu beunang ditanya teu daek dahar kudu disebatna kumaha mempercepat dalam arti kumaha maksudna tah urang kudu belajar mengelola pikiran urang ulah negatif ulah suudon dan lain sebagainya kan gitu dikelola kusaba positive thinking teu boga duit cengir boga duit cengir teu boga duit ibadah boga duit ibadah jadi kondisina kumaha gitu tetap ulah jadi hamba anu beda urang teh belajar untuk tidak jadi hamba amatir. Wah, keur boga duit mah tuh wow, aya nanya gitu dijawab. Keur boga duit mah ini ka mana gitu kan, tapi tos teu gablek acis. Nembe we kersa ya Allah. Tanu kitu teh hamba amati. Tah urang belajar gitu ku ilmu ieu teh kumaha bil barkah. Urang ngaji kana kitab karya ulama, dituntun, diberi nasihat dan lain sebagainya, memohon pertolongan ke Allah, tong bisa maca nah hungkul, tong bisa ngalogat nah hungkul, tapi hayang bisa ku Allah teh hayang diberi rezeki untuk mengamalkanna. Dasar tadi teh amalna gitu anu susah. Kartos. Jadi 3 poin ti Sayyidina Ali kesimpulanana itu di antara nikmat dunia nu kahiji urang terlahir Islam, anu kadua kesibukan nu alus teh nyaeta kesibukan taat ka Gusti Allah, anu katilu kematian adalah nasihat terbaik kangge urang. Dalam arti urang jangan banyak terlena, jangan banyak berleha-leha karena merasa masih muda dan lain sebagainya, tetap ketaatan mah harus berupaya semaksimal mungkin. Meskipun orang teh moal bisa 100% mah tapi berupaya. Kartos. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hada astaghfirullah min qaulin bila amalin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.